mau bantuan, cadu, moal. Moal, nah, joget deh lah tuh. Anjay. Eueuh, moal wa, anu ngabangus teh eueuh. Eueuh. Mus nungguan atuh di joki, joki. Cimol. Bayar gasnya Cimol. Kontaknya Cimol. Kontaknya Cimol. Betul. Bagus deh kopi gue. Belok channel. Siap. Hujan-hujan guys, tanahnya basah guys. Terus, aduh. Enakin jalanannya Anya. Masih ucil. Antar pula. Labu. Alah, alah, alah. Moal, moal dibantuan, cadu, moal. Moal, nah, joget deh lah tuh. Anjay. Eueuh, moal wa, anu ngabangus teh eueuh. Eueuh. Mus nungguan atuh di dieu. Jadi emang geus kapangi gitu. Enteng ceritanyakan teh pemanasan guys. KBT sudah. Aya wae eueuh, geus aya bukti eta mah. Netizen teh euy, antep deh tong bantuan deh bakal nolongnyung ka handap. Seng. Ah, ieu mah ku iPhone euy. Doi jeung sakadi doi. Mana? Panji sude. Mantap. Naik, Pak. Ugil-ugilan guys. Selamat menikmati. Itu labu-labu. Benang bool. Ya mantu Maidan. Anjay, anjay. Mantap. Oh, kan dia ya mah. Mana si Adoy ini mana? Cek deh, oke.
Iya teh pas mudun teh bakal labuh gitu. Wah, wajib, wajib. Ucil, naik, ucil. Si ucilun. Atosan, WA. Atosan. Si ucil. KTM, made in ciklet. Gas, ucil. Tului. Itu. Ucil. Ucil. Tap. Gas geureun ah kali ah. Ka tukang geuning ah. Soledad guys, Soledad ga. Nggak ada ini wa yuk. Awas aja. Mall. Kuat atuh si mall mah. Yang sok anap deui itu bantuan. Kade labu. Cil, naik cil. Pakai hese kita ka anapna kade labu. Aus yang aus yang aus.
sok anak lompat. Mau gulitik paling geseng. Udah ada panjang kene tong dipiceun. Bisaan euy budak teh ieu mah jagoan. Oh mau ditang make sana penek tah bakal ngajleng langsung. Set. Sing balik atuh cil euy. Capek midio teh. Wes. Mantap. Pasar. Ajay, ajay. Ajay, walian ini kecil. Wes. Aja. Saya naik. Bagus euy kopi bio. Belok channel. Belok channel. Siap. Mau ketemu guys. Guys. Woi, woi, Pak, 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 Pak. Mantap. Noh, pasalis ka ditu ah. Hah? Bieu ka dieu? Oh. Oh, jadi ya. Nah, kalau eta. Mantap, guys. Jalannya habis hujan. Cocok. Yo. Alah nyelap guys. Nyelap guys, nyelap guys. Nyelap ah, nyelap. Tong deket teuing deh, bakal ngabanting. Jatuh bangun guys semua. Mantap, Pak. Kuyelna eungap, guys. Semuanya pada jatuh, guys. Saya tamang mah dia saya di bedong. Katukangkeun tadi ge, Pak. Koy tukeun deui. Pada ngejungkel, guys. Aiki. Pak Salis, di mana ieu? Majalaya. Majalaya? Masih. Mulai, guys. Kadieu yo ngalana ulah ka tengah kadieu kaluhur contohan heula spesialis teu abang dieukna nu ngari yeuh dieu ge batu ditobruk wae agung itu si si kecil jago mah bi ngan kahalangan iya yo. Oh, benar. Oh, benar. Oh, benar. Oh, benar. Oh, benar.
Di mana, Om? Iya, di Majalaya. Oh. Bandung. Bandung. Jalurnya mantap, Pak. Mantap. Untuk channel kudu maju. Amin. Kudu loba nunjuk subscribe, Pak. Siap. Wes, mantap. Ade, ade. Oke, bakal enggak banting deh. Wes. Mau nembak sawit, guys. Eh siapa mentok nage pak kah bakal ngulitik basu menaik tamang mang nanang sih nama kau kah dia eh tamang kah mang nanang gitu deh bedok channel YouTube nama tiap minggu dah video tiap minggu iya upload kayak gimana. Hari buat tu lagi. Okey, bakal nggak panti. Bantu membantu tim Majalaya Bandung. Bakal ngulit juga lah, bos. Seng. Betot deh. Eh, tetas si bapak betot. Ah, cepet-cepet. Pada ngejungkel guys. Udah. Boleh guys. Sod nyelap aja meningkat nuh tata meawan apa aja. Tadi jadi. Yang meningkat nuh tata nuh batu meawan apa panjang tiap napa. Eh tahu itu tuh nuh batu itu.
Mau hebat lu. Eta mah kusur bisa eta mah. Kopari eta mah. Jadi worthing mah ieu gitu. Udah lah tuh. Udah lah tuh. Aja. Aja. Epos euy. Ayo bule. Sana sok naik tadi untuk hujan. Ya, gigi celan kan. Selopakan. Oh, pikokna eubuh ayeuna mah. Di hideungan asana bule. Oh, ngaruh eta. Tuh nya. Pikokna coplok. Jadi bule ya nunggu. Pisan mang ieu teh. Mun kieu teh ka ciri pisan ieu. Video atuh. Eh aya ketan dibedokeun. Itu dia. Itu dibedokeun. Alah. Sampean atuh Tuhan.